wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wallahu a'lamu bimuradihi. Para mukminin sing sarieun aranjeun kabeh sing rarempan aranjeun kabeh fitnatan kana fitnan latusiban alladzina zalamu tengenaan fitnah teh khusus kanu zalimna. Tapi ketika fitnah datang teh sumarambah ka seluruh manusia rek nu soleh rek nu toleh kabeh kabeleteran. Ai fitnah teh naon? Fitnah teh kategenah. Ai kategenah teh modelna kos kumaha macem-macem nu bakal jadi siksa. Di antarana fitnah teh kohti paila. Da eta paila teh eueuh dahareun bubuahan teu aya pare teu aya gambrung kabeh kohti paila. Eta merupakan fitnah jadi siksa. Jaga eta sebab moal pati-pati terjadi paila lamun teu aya gara-gara mun teu aya sabab. Jaga fitnah gara-garana. Mana deui? Harga mahal ghala tidak terjangkau ku masyarakat padahal mah aya pamarentah teh jang urusan masyarakat. Ngomong cowong nama dari rakyat untuk rakyat, dibuktiana dari rakyat untuk beteng maranehanan. Tidak pernah merasakan rakyat terjangkau henteu sih meuli cabe. Rakyat terjangkau sih henteu meuli bawang, terjangkau henteu meuli minyak, terjangkau henteu sih meuli beas. Ternyata mahal harga. Lapangan kerja geus memadai apa henteu sih jeung kaayaan rakyat. Sabaraha jumlah rakyat sakabupaten. Kemudian nu berpendidikan sabaraha, anu henteu berpendidikan sabaraha. Anu masuk PNS sabaraha, anu boga lapangan kerja tani sabaraha persen, nu dagang sabaraha persen, nu nganggur sabaraha persen. Panu nganggur kudu emam sami wae. Atuh begitu mah nganggur teh kudu dahar, atuh masalah pannya na apalah makan anu nganggur teh leuwih gembul. Nah, kudu bisa nyiptakeun lapangan kerja atuh pamarentah, teu bisa mundur. Mohon maaf dah saya mau mundur aja jadi bupati. Emang kenapa Pak? Saya tidak sanggup menciptakan lapangan kerja, nanti takut di akhirat saya diborgol. Enggak dah saya dah. Tah eta ngaranna bupati piawai mukos kitu. Kitu kene gubernur, kok mau presiden. Ieu mah teu jauheun rakyat kumaha. Belusukan-belusukan di mana horeng. Nah, pencitraan malu. Coba bener-bener nyana jadi pemimpin, tak sabar rakyat. Nyeun pabrik kayu. Urang teu mampu, di luar datangkeun ka urang jasa sarua bae. Tapi kaayaanana ku hari buruh makin disaeutik. Asupna ge kudu mayar. Geus aya jadi karyawan, was-was sayang jadi karyawan tetap hese luar biasa.
kontrakan naik, beas naik, waduh kabeh nara naik, geus puguh nu dikutang menaik melulu. Tah eta bagus. Lain deui teh urusan naik kos gitu. Ditaekan bisa teh mah. Tah ieu kan eta kudu. Tidak terjangkau na harga merupakan siksa fitnah aya sabab teh. Kunaon eta mah teh jadi marah. Duh. Tasalluti zulama. Kunaon atuh ayeuna mah kafir-kafir teh bisa mendominasi. Zarolim bisa mendominasi baik politik maupun perekonomian budaya kitu keneh. Nu minoritas bisa ngelekeun nu mayoritas merupakan siksa aya sabab fitnah eta. Pasti aya naon ieu. Pacekcokan pirokil kalimah. Pacekcokan sekup leutik, sekup gede. Sekupna sekup internasional, sekup nasional. Sekupna lah sekup kabupaten, sekup kecamatan. Ribut fitnah. Aya sebab kajeun kukubar. Nah, ieu fitnah tersebut teh siksa ternyata. Lamun Allah geus nurunkeun siksa bakal kakabehan. Sababna masalah saurang, tapi ketika Allah nurunkeun siksa kabehan karasa. Sababna mah ngan saurang tapi harga mahal makan kabehan. Sebabna makan ngan saurang tapi pacekcokna mah urang kababawa. Sebabna mah ngan saurang ketika Allah nyieun tsunami kabehan. Kabawa kabeh ku tsunami. Nu salat netu salat kabehan pada gara-gara nama si eta anu dipake kebenci ku Gusti Allah. Ketika disunamikeun kabeh kena. Padahal mah saurang sabab anu dipake kabendu ku Gusti Allah. Ketika digembakeun cara dipadang kabeh beunang. Saurang dua urang padahal mah. Tapi ketika Gusti Allah nyiksa Yogyakarta kabehan. Manta kudu dijaga ieu fitnah ieu. Ulah haju ambalaya. Mana sababna? Nu mabok eta sabab godob Allah mancing fitnah. Lamun aya anu mabok di lembur urang eta teh keur nang tangan Gusti Allah. Lamun Allah datang ka godob terus nurunkeun siksa lainnya na bae kan anu kena siksa. Nu ngaji, nu salat, nu soleh beunang kabeh ka siksa kabeh. Mana deui sumber fitnah teh? Sumber fitnah zina. Nu zinahna saurang nyen bendu ka Gusti Allah. Lamun Allah geus bendu, ku Gusti Allah dipailakeun, ku Gusti Allah dimahalkeun, ku Gusti Allah digempakeun. Kabehan kan kena. Kabehan kena deui kumaha? Tah nu badak ieu kitab ka seluruh mukminin. Supaya peduli lingkungan, peduli agama, peduli situasi. Sebab lamun Allah geus bendu, Allah nurunkeun babenduna siksa kabeh kena kabeh. Wattaqu sing rarempan naranjeun kabeh fitnatan kana siksa in asobatkum lamun ngeunaan karanjeun kabeh siksa la tusiban alladzina zalamu minkum khassah anu henteu dikeuna-keunana ka jelema anu zalim hungkul khusus henteu bal ta'ummuhum wa ghairahum balik teh sumarambah jang nyana nu zalimna oge nu liana beunang kabeh kena kabeh. Carana kumaha wa ittiqauha bi inkari mujibiha minal munkar. Nyalametkeun fitnah yakni siksa kudu ngingkaran sabab da siksa nu netepkeun kana siksa naon minal munkar
tina munkar-munkar. Geus munkarat eta teh horeganan keur mancing fitnah bebendu Allah. Untuk mantak urang ulangan tep kana bebendu Allah sebab lamun geus datang fitnah maya ne siksa bakal kena kakabehan. Mantak cek Ibnu Abbas amarallahu azza wa jalla al mu'minina alla yukirul munkar baina awari. Allah merintah ulah ngantep munkar-munkar nu aya di muka bumi di hareupeun urang engke faya'umuhumullah bil azab. Allah bakal nurunkeun azab secara merata. Ayusibul zalim wa ghair zalim, bakal kena nu zalim jeung nu henteu zalimna kabeh. Ulah cicingan urang. Ulah cicingan aya munkar-munkar. Jadi urang kudu siap. Lamun aya jelema nu mabok, urang gagah si ituna kauntup ku urang. Datang. Ulah ngaku boga-boga cimande digunakeun tilok. Pengkhianat cimande eta kos kitu. Ulah ngomong doa. Buka baju, buka kaos, buka celana. Tawa ka kamar kos gitu. Datang. Anak sadia. Sia lamun mabok sia ya dipersilakan. Tapi ulah di dunia Allah. Teangan ku sia negara nu lain Allah. Loh sia mabok sadek tadi itu. Satungtung di dunia Allah. Aing tanggung jawab. Goblok sia ngacak-ngacak negara aing. Awas. Tadi sia kalian kurang. Endeng di mau. Sadar. Ngaji. Kula di mana? Pugur rasaan dia di mana? Iwa marah. Teu marah kumaha? Mabok sia, goblok sia. Ji moal isuk mah teu boga duit, goblok sia. Allah. Eta dakwah. Urang gagah teh gagah petakeun. Petakeun. Ulah ieu hareupeun jelema jambu dikeun. Nah, lihat nih. Atuh sapira jambu. Tolol atuh budak leutik geus seserian. Jambu atuh boro-boro nu boga pecai nggak bisa cakal sapira jambu. Jambu geus beaku kalong. Eta jelema tolol dan kos itu. Pohara. Aya apel. Nih lihat. Cem. Geus beulah di dahar tuh kan. Teu papan tolol teh jelema. Dakwah. Aya anu keur ngobrol duaan di kursi di sisi jalan datang. Lu ini suami istri bukan? Suami istri bukan? Kalau kamu suami istri, udah gak ada masalah. Tapi kalau bukan, ini nanti awas tsunami lu. Kalau udah tsunami kan bukan lu ayah ini yang kena, karena gue juga kena ini. Ye brengsek lu. Lu jangan bikin blon di depan gue nih. Ya Allah, ya Rabbi, agama lu apa lu? Jangan sampai mengundang tsunami. Kan kalau lu ayam yang ke sono yang disiksa ya itu mah terserah dah. Tapi kan ke gua ini. Je parangsanya. Ayo dah. Ayo jangan di sini loh. Sono lu, kabur lah. Jangan. Eta karak dakwah. Lamun aya kumpulan orkes kemudian gitu biduanana sataranjang atawa make baju mangan dirawis-rawis dihandap mararabok urang kan teu mampu lapor orang langsung polsek lapor Pak lapor ada apa Pak Haji di sana ada orkes Pak yuk kita sama-sama ke sono. Boleh deh cakap polsek boleh yuk saya gonceng bagus ya bagus iya
tolol lain dakwah nonton bareng polisi. Nah, cek abah saya ada apa emang Pak Haji ini ngajak saya ke sini? Ini urusan kita sebagai umat Islam. Ini kan yang begini haram. Keharamannya ini mengundang ghadab Allah. Kalau dibiarkan nanti ini bisa jadi gempa. Kalau terjadi gempa bukan saja dia, kalau dia aja mah yang kena kan enggak apa-apa. Ini kan kita yang enggak karu-karuan. Ini kena dengan gempa. Masa dia yang joget kita yang kena gempa? Nah ini kan gak etis. Nah cakap Polsek atuh kalau gitu kita sama-sama aja menikmati yuk. Tolong Kapolsek dah goblok. Tah ieu kan urus kita. Dakwah urang tah sanggup henteu tah urang dakwah. Di sisi digigir nu mabok kuari mah dihareupeun imah urang, nu zina kuari mah digigireun imah urang. Eta kontrakan teh kapan eta teh aya hiji dua nu zararina di dinya. Geus puguh rumah-rumah susun, geus puguh hotel-hotel, motel-motel dan lain sebagainya. Nah, ieu bae nu dihareupeun urang eta mengundang ghadab Allah. Jaga wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassa. Mun geus diturunkeun siksa kabehan kudu peduli kabehan. Eta nu mabok tangani ku urang dakwah. Urang nyieun organisasi untuk menangani dakwah tersebut. Nah, nu mantep teu salah teh FPI teh. Jang nu mabok-mabok beratas, zina-zina beratas. Aya bagusna. Aya bagusna. Adapun isu-isu nu lain-lain eta mah sakadar isu lah. Ayo organisasi mana anu bener-bener dakwah. Karak. Alhamdulillah. Iya kan geus terlena di urang anu dakwah deung mah. Eta kakarak lah eta mah kutu-kutuna tuma-tumana eta mah. Ai eta nagara. Pamalingan tadi nagara teh. Urang ngadengekan di berita-berita bahwa si A korupsi. Sekian miliar, triliun malah. Masya Allah karim, eta lamun teu diamankeun, mun ku urang henteu diadili seadil-adilna, tunggu ghadab Allah siksa datang. Nu mentak teu salah-salah amat eta Habib Rizik demo keadilan lantaran ieu penista Al-Qur'anul Karim. Lain ngan sakadar sakitu lamun diantepkeun ku urang kumaha lamun Allah nurunkeun seuneu ti luhur. Jakarta BAKB terus ka Lipo terus ka Serang nu aman ngan Cilongok doang. Atuh sarua aing ge kahayang doang. Atuh kena kabeh lain curang kitu ngan diamankeun bae ku Gusti Allah. Sia mah aing salamet teh baguna ulah. Tuh tak iya kudu dipikir teh ka jauh ka ditu. Ulangan sakadar amankan demokrasi, amankan demokrasi. Kan ieu penistaan. Tak ieu teh lain masalahna naonna mun Allah bendu godog turun lain ngan sakadar nyana, lain ngan sakadar anu ngadukung ka nyana, tapi kan kabehan kena. Masa urang teu puguh teu karunya kena? Maka pedulilah dengan ayat wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassa. Lain eta bae hayu kabeh menteri nu korupsi sikap. Hayu sadeui pagawe-pagawe korupsi sikat adili seadil-adilna. Saha bae ulah asal nyieun gerakan makar, asal nyieun gerakan makar. Ai nyana mah teu pernah makar. Iya tak kudu diperhitungkeun teh urang mah lain ngan sakadar lah, sakadar kos kieu tapi lamun Allah geus nurunkeun adab. Ieu kan sieun wattaqu sing rarempan aranjeun. Fitnatan kana siksa la tusibanna alladziina zalamu. Nu henteu kena khusus ka jelema nu zarolim. Kabehan kena kan urang. Digambarkan ku Kangjeng Nabi persis seperti sebuah kapal
di kapal teh kapan tingkatan dihandap lamun urang ende ka Lampung ge eta teh kapan dihandap mah kendaraan naik setik urang teh geus aya di tempat jelema naik deui rada bagus di luhur 5 PIP di luhur tuh. Hiji aya ASEAN, nomor kedua urang bisa sare, nomor katilu lihat pemandangan ka mana bae ge urang laluasa. Nah, nu dia handap lamun deuk nyokot cai kan kudu kaluhur. Butuh nginum kudu kaluhur engke kahandap deui urang lamun ngabayangkeun sapira Merak itu Sumatera deket tapi angkleng-angklengan lamun model baheula Gunung Jati ka Mekah sabulan di kapal PHAB to sabulan di kapal de dongeng-dongeng bapak-bapak urang eta asal deuk naik naon keteng nyokot cai kan kaluhur dihandap bawa ka handap kaluhur bawa ka handap eta kan kudu kerja sama antara nu luhur jeung nu handap lamun teh mah cak nu di luhur sia bolak-balik bae nyokot cai kaganggu aing teu kaur hees ki aya deui oh cak anu dihandap teh aing moal atuh aing nyokotan cai ka luhur aing kaganggu mah sia aing teu dibere jalan mah ngan kapal ku aing di bolongan aing dihandap neuk nyokot caina aing mah di bolongan bae aing sia kaganggu mah ayo aing mawa nyana kampak mawa bor kunyana diketrokan trok ieu kudu perhatian sakapal kudu perhatian kabeh cak di lurur woi iya non ketrok cak di tingkat 2 woi aya naon ieu dreg-dregan cak nu dihandap aya naon kudu peduli kabeh ulah harare es bae sia mah di luhur abong-abong PIP ngees atuh lah ngees bae ge eta dihandap aya nu kaketrok naon peduli atuh sia set turun ka hadap hai saudara-saudara aya suara getrok-getrok aya naon ieu coba urang ka handap oh nuker ngabolongan kapal sia kunaon ieu nu mantap ngabolongan butuh cai cai mah kaluhur aing carekanan malulu jagiana teh asal kaluhur gandeng asal kaluhur bos cenah geus dihandap bae atuh jalan deui kudu ieu mah diliangan kan parahu tak eta sia lamun saurang deuk kalingan parahu demi kepentingan manehanana kemudian diantep silakana kuabehan kana hodana ambruk kabeh kudu peduli atuh sia demi kebutuhan sia ieu kapal dibocoran teu inget ka batur bisa aing mah pokona mah deuk butuh cai dibocoran ku aing kege dipangpetan deui mending mun kapangpet tolol meureun sia otak sia henteu ieu mah jang aca engke mun geus ngocor kula butuh tutupan deui emangna parang sana cai mancer kitu kumaha meureunana boro-boro neuk ngabolongan sagede leungeun sagede cinggir ge sia teu bisa nyana keukeuh bae kakeukehan nyana tetep kudu diperjuangkeun sebab lamun teu diperjuangkeun cilaka kabehan bisa paraeh kabeh marah nyana cekelan ku kabehan marah ku kumaha ge tetep we kudu diperjuangkeun marah nyana sebagus boga komplotan Tito geus aya di nyana kabeh tata perjuangkeun ku urang bocor ieu kapal bahaya bocor kapal mah ieu ti kelem kabehan wah cak anu sejen-sejen biarkanlah bocornya sedikit ini hulu lu enak aja lu udah diantar tetap amankan sejuta kali aya nu ngahalangan amankan sebab bocor kabehan tenggelam. Nah, iyalah fitnah. Saurang anu neuk ngabocoran siksa kakabehan. Sarua di urang saurang anu zina.
siksa kabehan. Saurang nu mabok siksa kabehan. Kobo geus ambalayah nu mabok jeung nu zina jeung nu korupsi. Pamalingan ku ari manggeus lain rakyat deui negara ge mali. Nah, ieu penistaan geus jelas menistakeun Al-Qur'anul Karim, kitab anu maha suci, timbul ti nu maha suci, nu diagungkeun ku manusia-manusia suci. Ieu tetep bae eueuh dampakna perjuangan. Terantara naon? Lamun Allah geus nurunkeun siksa kabehan. Di Perancis bae ge bisa tertangani. Emang di Perancis kumaha gitu? Awalna kan di Perancis ge seseorang anu belu ka Kangjeng Nabi. Lantaran ningali perkembangan di Perancis Islam sangat luar biasa. Secara kumaha bae tidak boleh pakai jilbab, tetap bae diperjuangkan di Perancis. Dan lain-lain sebagainya. Tidak boleh mendirikan sarana untuk ibadah, masjid mushola, tetap bae nya nyererieun. Rumah-rumah kami, kemudian tanah-tanah kami, bangunan hasil daripada kami. Ini kan negara demokrasi. Dengan dalil demokrasi bisa terus baik, walaupun dipersulit ya jilbab, ya tempat gitu ibadah, tapi tetap baik terus baik. Geus kesulitan jelema benci ka Kangjeng Nabi, benci terhadap sahabat, benci terhadap ulama-ulama. Nyen cara, emang cara nu kumaha? Di sekolah. Kumaha di sekolah? Di sekolah teh ya guru diinstruksikeun dari salah satu guru baik di sekolah SD maupun di SMP, SMA, terus ke kuliah, dari seseorang nu benci, sebab nu bencina adalah dari kalangan elit. Instruksi dicoba siapa yang bisa menggambar Nabi Muhammad, silakan, akan dibayar dengan mahal. Cobakan instruksi ti guru, ti dosen teh kumaha? Harus menggambar Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, Nabi adalah yang paling mulia. Tidak ada bandingannya kemuliaannya. Sosok Muhammad tolong digambar. Nu kafir makan ngeunah bae. Dilihat dari sifatan-sifatan Kangjeng Nabi Muhammad, jadi Taurat ge aya, jadi Injil ge aya. Geus puguh di Al-Qur'anul Karim. Tapi orang muslim kan bingung sekolah di dinya. Kan satu larangan, Muhammad tidak boleh digambar-gambar. Nggak gambar si eta mah sadayek keur nongkeng nangkarak. Tapi Kangjeng Nabi teh mana? Sebabnya nama teu bisa digambarkeun Kangjeng Nabi. Sempurna, maha sempurna zahiran wa batinan. Teu kumaha ngagambarna ka Kangjeng Nabi. Sebab si A kapanggih Kangjeng Nabi bentukna kitu, si B kapanggih Kangjeng Nabi ko lain deui, si C kapanggih Kangjeng Nabi ko lain deui. Ketika diuk jelema jeung anu parendek nyana pangluhuran, aya deui jelema nu jangkung nyana pangluhuran, aya deui nu jangkung jasa tetep Kangjeng Nabi mah luhur deui kumaha ngagambar. Deui kumaha ngagambarna. Aya jelema kasep-kasep tandingna, jol Kangjeng Nabi kasirep ka kasepanana. Aya jelema sederhana bae, Kangjeng Nabi tampilna ka kasepanana henteu terlalu supaya ulah kasinggung. Kan lamun kasep biasa mah di tengah-tengah nu jore kan kasinggung. Kangjeng Nabi bahkan teu sesuai bae, bae leuwih saeutik doang. Jeung jelema nu jarore jasa Kangjeng teu terlalu kasep biasa bae. Tapi lamun aya nu kasep jasa, Kangjeng Nabi tampil prima ka kasepanana moal aya tanding. Deuk kumaha ngagambarna. Deuk kumaha ngagambarna. Ketika aya jelema tina awakna leumpangna segala rupa ku bagus da luar biasa. Jol Kangjeng eueuhna naonna kasilep. Hese atuh deuk gambarna model kumaha atuh. Model kumaha atuh deukna ja eueuh tandingna selalu di luhur bae ngan di luhurna teh jadi fitnah. Kangjeng Nabi Yusuf bekasep teh jadi fitnah. Gak jadi fitnah awewe raribut, jelema raribut ku kakasepan Kangjeng Nabi Yusuf raribut jelema. Awewe anu nyangheui we kieu bae kapan sabulan teu dahar teu nginum. Kunaon emang nungguan Yusuf liwat dan asal liwat bes seger. Tuh kumaha nu lapar deuleu Kangjeng Nabi Yusuf seger. Tapi di urang lamun sebeh deuleu aja paen dipae. Kangjeng Nabi Yusuf seger. Kakasepanana masyaallah.
Urang deuleunnyana geus kieu blu. Nah, kan beda kan tuh. Jadi pita akhirnya ribut awewe dikeritan leungeunna. Sebab sabiwir hiji Yusuf. Awewe asal geus ngomong Yusuf we geus teu katahan. Masyaallah, kasep jadi fitnah Kangjeng Nabi teu pernah jadi kitu. Teu pernah jadi fitnah Kangjeng Nabi mah kasepna pohara Kangjeng Nabi. Teu pernah aya nu gunggulan ka kasepan Kangjeng Nabi. Akhlakna jeung rupana masyaallah akmalan nasi khalqan wa khuluqan dzati wa sifatin tsaniyah. Kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan dzati wa sifatin tsaniyah marbu'al qamati abyadal launi musyarraban bi humrati wasi'al aini dzabatin hilaliyah. Talar atuh talar. Atuh Marbu al-qomati Kangjeng Nabi mas sedang dadeg pangabedegna abyadul laun musyarraban bi humratin putih rada kaberem-bereman wasi'al ainain matana rada gede bureulek bagus bulu matana bentik zazabatin hilaliyah beungeutna percis okos bulan purnama anu herang zazabatin hilaliyah caang milik Kangjeng Nabi mah beungeut teh caang lantaran keur poek Siti Aisyah keur ngaputan parem lampuna ragag jarumna kelabakan Siti Aisyah teh jol Kangjeng kadeuleu jarum masyaallah Siti Aisyah pohara beungeut Kangjeng bisa nyaangan kamar nu poek si itu mah kerjaan jolnya ada poek masya Allah enggak saya kasetrum ya Allah dah ya Kangjeng Nabi mandeg sanu ngelehkeun nah diinstruksikan di Perancis teh supaya ngagambar Muhammad kafir kan dengan mudah kafir mah jauh larangan tapi muslim demo teu bisa. Bahkan salah satu mahasiswa nyuratan beraninya nak. Dengan ini saya membuat surat kepada para dosen dan para rektor, lebih-lebih kepada penguasa negara Perancis. Saya sebagai umat Islam dilarang untuk menggambar kekasih saya yang namanya Muhammad, keyakinan saya yang namanya Muhammad utusan Allah. Dan saya hanya untuk bisa mengungkapkan kemuliaan kekasih saya Muhammad ialah seorang manusia yang tidak ada tandingannya kecakapan dan kegantengannya, kebaikan akhlaknya tidak ada tanding ila yaumil qiyamah. Dicaritakeun kunyana surat tersebut teh sekian dari saya siswa Universitas anu teh dibaca kaget dosen. Panggil. Setelah dipanggil sidang. Saya mati. Saya mengakili umat muslim. Ruh saya telah ada di surga. Eta di Perancis. Di Perancis geus berani kos kitu masa di negara urang teu berani. Di Perancis itu minoritas begitu berani seorang mahasiswa. Bunuh saya, nyawa saya akan ada di surga. Dan terketahui oleh umat manusia sedunia bahwa saya memperjuangkan Muhammad kekasih saya termulia dan terindah sedunia, tidak ada tandingannya. Catat nama saya. Di Perancis berani nyala kos itu. Kulaon di Jakarta ecek-ecek. Berani di Jakarta. Di Perancis. Maka terjadilah pembuatan karton nyana anu nentang. Ketika penembakan urang ngadenge nyana. Mendak nyana ku hari hirup kene di sel saya. Bunuh saya. Ku hari aya kene. Diamankan. Konon eta budak mahasiswa di jero tahanan kodi imah aya. Iyalah keajaiban. Di Perancis seorang mahasiswa
nu teu kadenge mah santrena teu kadenge nanaonna begitu indah kadengena jeung aya keajaiban atuh komo di Indonesia. Beuh di Indonesia mah lain lalawara. Atuh jam muludan datang ka beak mulud. Rajaban datang ka beak rajab. Jak kiaina ge mere waktuna kitu udah berderet sakjana. Tapi kalau mahal mah bisa digeser, tolol. Ulah sok cilak-cilek atuh sia. Biasa bae sih. Wattaqu fitnatan la tusibadal ladzina zalamu minkum khassah. Taya kudu sieun sumber-sumber fitnah, sabab-sabab fitnah yakni siksa. Urang kudu peduli berarti ulah lalawara. Nah, ieu kan kudu membutuhkan tenaga jeung kagagahan. Sebab dakwah bil yad mah kudu sahibul wilayah. Kumaha lamun urang teu berdaya, mun teu berdaya bisana ngomong-ngomong bae. Ngomong biasana ieu ka belah dieu nama waduh rada hese inkar bae di jero hate. Lamun urang ridho kasup ulah ridho aya nu mabok ulah ridho geus sakitu ge geus kasup dakwah geus aya nu zina ulah ridho geus kasup dakwah geus aya nu maling korupsi urang ulah ridho geus kasup dakwah termasuk terhadap penista-penista Al-Qur'anul Karim urang ulah ridho geus dakwah sakitu ge ku cicingna teu ridho geus dakwah. Wa alamatur ridha bil munkar adabu ta'allum minal khalal alladhi yaqau fid din fa'lil ma'asi la yatahaqqaqu qaulul insan karihan lahu illa idza ta'allama lil khalal alladhi yaqau fid din kama yata'allamu wa yatawajja'u li faqdi malihi aw waladihi. Jadi tanda ridho terhadap munkar urang teu nyeri ayana penistaan teh malah dibantu eta berarti jelema ridho. Geus lamun ridho berarti bakalna kaasup min ahlin tar. Ulah ridho urang. Kunaon aya leungit anak mah ku urang teh diperjuangkeun, leungit harta sapeda buh datang ka dukun-dukun diperjuangkeun sapeda. Leungit motor kitu keneh, kunaon leungit agama biasa-biasa bae. Ieu ukuranana. Geus minimal urang ulah ridho ngadoakeun kanu keur berjuang. Nah, ieu nu ngahalangan perjuanganna etalah anu sakomplotanana ka dieu. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Jelema keur dakwah ngaleungitkeun munkarat hakikatna keur nahanan siksa Allah besi turun. Betapa hebatnya jelema nu dakwah unggul jasa luhur jasa lantaran nahanan siksa-siksa Allah. Gitulah dititahna urang ku agama. Maka mulai ayeuna kepedulian urang-urang tingkatkeun lingkungan urang. Besi aya nu kadenge mabok, urang rada aya tanaga, wayahna nasehatan. Besi aya anu zina urang na boga tanaga wayahna datangan. Besi aya nu maling urang boga tanaga wayahna. Urang teu boga tanaga urang musyawarah. Urang teu boga tanaga sama sekali. Kenca katuhu ke geus teu daya teu upaya. Urang cicing ngadoa ka Allah ulah ridho. Ulah ridho. Maje ka mana? Ieu budak zararina. Pagheulana tsunami bakal eta kudu diperjuangkeun ku urang. Iyalah ayat ieu lamun ku urang dilaksanakeun insyaallah urang teu mampu nu keur berjuang urang doakeun mudah-mudahan dibere kekuatan ku Gusti Allah, dibere katabahan ku Gusti Allah, dibere kesenangan ku Gusti Allah tanpa aya halangan nanaon di mana bae jeung saha bae. Wa'lamu annallaha syadidul iqab.
sing nyaraho aranjeun kabeh kudu nyaraho bahwasanya Allah teh pohara siksana liman khalafahu ka jelema nu nyulayan. Namun aya jelema nyulayan ka Gusti Allah ieu teh bakal ngundang bebendu, maka Allah nurunkeun siksa sing hade. Wa'lamu annallaha syadidul iqab. Wadhkuru wallahu a'lam bissawab. Wa rawa Ibnu Majah lan ngariwayatkeun sabda Ibnu Majah anna Rasulullah satuhuna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku ngucap Kanjeng Rasulullah ma min sabahin illa wa malakan yunadiyan waranana utawi min sabahin isuk-isuk illa wa malakan angin lan utawi malaikat tororo yunadiani kunyeluk iya karena malakan lapad wailun lirijal minal nisa utawi wail ikut tetap kedua pirang lanang saking pirang-pirang wadon wa wailun lin nisa'i minar rijal lan utawi wail neraka wail ikut tetap kedua pirang wadon saking pirang-pirang lanang. Warawal Bukhari lan ngariwayatkeun sapa Imam Bukhari anna Rasulullah ing satuhuna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam goma khatiban iku ngadeg ya Kangjeng Rasulullah alami tuturan. Wa kana fi maqala lana iku tetep ing dalem barang kang ngucap Kangjeng Nabi utai lafat apa lafat na dunya huluun khudratun ing satuhuna dunya iku manis tur kang lemok hejo lebok. Wa innallaha mustakhlifakum fi ansatun alaikum kang amri ngangkenteni sira kabeh piha ing dalam dunya wa nazirun lan iku kang ningalikeun kaifa ta'maluna lebo kaya apa ngamal sira ala il tattaqullaha baka wardi sira kabeh Allah wa taqud disa lan garaksa sira kabeh ing pirang-pirang wadon. Imam Ibnu Majah ngariwayatkeun sanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gola kantos nyarios mamin sobahi teu aya unggal isuk kecuali dua malaikat ngagero lirijali minan nisa wailun lin nisa'i minar rijal unggal isuk-isuk malaikat ngagero ngan ku urang teu kadeng urang makan kuari di majlis teu boga rasa teu ngadenge teu neuleuh. Padahal mah didieukeun malaikat teh ribuan jutaan malaikat taruru. Lamun jelema ngarariu ngaji di luhur malaikat nongton. Urang teh keur ditongton ku malaikat. Lamun urang dibukakeun hijab masyaallah tuh. Malaikat di luhur. Embung indit urang di majelis. Lamun urang keur di majelis ditongton ku malaikat. Malaikat kan makhluk Allah anu suci nu murni nu mulia teu pernah maksiat terlalu mangmentakeun hampura ka urang urang keur diuk di dieu aju urang aya anu nga SMS aju urang kaluar kan malaikat dek ka mana tuh nanya ka saha oh dek ka mana kanyawar kan boleh isin kan urang boleh ya urang teh boga rasa kitu atuh jabadigul palurang mah tuh nu turun loba jasa kan ieu urang pasedak-sedakan jeung malaikat nah sedak-sedakan teh jeung malaikat urang teu boga rasa urang masyaallah ulah dikira malaikat eta henteu hadir ribuan jutaan malaikat lamun urang dibukakeun hijab embung balik urang embung balik indah jasa komo ditukangin malaikat kan aya bidadari
Masya Allah, rambutna terurai, panjang, haju irungna mancung, bibirna berem asli, lain dicumang cemong. Aduh, Masya Allah, jilbab di ditu mah ngarundai kabeh. Sorga tuh ngaranna ge. Nyanakan di ditu keur nonton urang. Tuh salah kiai, tuh salah kiai, tuh salah. Ditaruh juga kabeh, si ada kana itu embung. Malaikat gak ada ke mana nu sia embung nu itu. Emang kudaon? Lah henteu tah cek kitu. Tidak dari. Masya Allah, Masya Allah. Urang lamun dibukakeun hijab seperti kitu, meunigak bulu atuh. Meunigak bulu nu mentak waliullah haju udang ti peuting daek mandi daek salat daek zikir mentang mata emang kunaon gitu dibere de gerakan-gerakan energi anu di luar perasaannya bahkan aya nu dibukakeun hijab model Ibrahim bin Adam bisa ngadenge suara malaikat. Tuhan Abdul Qadir pernah ngadenge suara malaikat. Imam Syafi'i pernah ngadenge suara malaikat. Jelema-jelema nu brilian anu geus pilihan Allah nu mantak aju geus teu hayange kana dunya jelema anu geus boga rasa ditutur-tutur ku malaikat. Ulah Kangjeng Nabi heula luhur teuing Kangjeng Nabi mah. Ieu hamba-hamba umatna bae geus saperti kitu. Mantak talaleger. Kajenting ku kumaha ge tetep bae sebab daun ngahijina nyana jeung malaikat. Ya Allah ya Rabb. Urang teu dibukakeun hijab. Ketika ka masjid teh Ibrahim bin Adam makan serang adanya suara malaikat. Digerokeun Ibrahim, diuk nage diukna dititah ku malaikat di dinya. Sebab geus aya malaikat rahmat nungguan di dinya. Masya Allah eta hamba Allah bisa kos kitu. Ku luhur-luhurna. Coba si eta ka masjid. Di kamana? Barang di dulu ngarunda. Aja lompat TKI masih serian ya. Kuntianak sieun ka kuntianak. Lain kabehan wae. Ya Allah, ieu keur carita makhluk-makhluk halus, setan, iblis, jin, malaikat, jismun latif. Jisim latif. Anunya nama bisa nembus urang di jero kamar ge asup bae tanpa aya halang jisim latif boro-boro malaikat atuh Tuhan Abdul Qadir Kangjeng Nabi Qadir ge urang di kuncian jol aya di kamar atuh sagede Kangjeng Nabi Qadir bae manusia atuh bisa cek aya di kamar atuh kaum malaikat urang lamun boga pikiran kadinya moal sieun urang matak nu batak sieun ge pikiran urang teh kapocong deui kuntianak pocong kuntianak genderuwo malah bersuara kan genderwona jangan takut kita kan sama-sama satu bangsa kita sial genderwo ge nyaritakeun satu bangsa cek kan ieu malaikat cek malaikat isuk-isuk lirijal minan nisa cilaka lalaki babarengan jeung awewe kagoda ku awewe cilaka wa wailun lin nisa'i minar rijal cilaka awewe digoda ku lalaki kagoda cilaka lalaki babarengan jeung awewe nu lain muhrim cilaka awewe babarengan jeung lalaki lain muhrim cilaka nyana babarengan padahal can halal malaikat godeng cilaka wel neraka Masya Allah kuari bahkan geus teu boga pikiran naon atuh kaluar ti imah komo par karyawan pabrik geus teu boga rasa eta haram
di sekolahan guru geus boga eta haram ka murid. Di PNS teu boga eta haram. Sekretaris geus teu boga rasa eta haram. Geus kabeh. Ayo wae cak malaikat cilaka. Jara geus neulean di Amerika geus puguh malaikat teh, neulean di Perancis geus puguh, di Inggris, di Jerman, di Eropa, di Amerika mah geus kos kitu. Di Australia geus sarua. Barang ningali ke Indonesia nya ge ngobrol. Kok berubah ya? Indonesia udah kayak di Hollywood. Malaikat. Ini siapa kiainya ini? Yang dakwanya mana barang dulu? Oh eta. Cak musa urang atuh pantes jangan dakwahna ge kos kitu. Saruana orang nu dakwahna. Sarua, malah nu dakwah ge anu ngeplay segala pantol. Bloon ieu. Iya malaikat mengutuk ge. Wah, bahaya. Masa sih bawa organ dakwah? Oh, malaikat. Wah, ini kampung udah kita gejeburin aja yuk. Gejeburin ke mana? Kita nungguin instruksi dari Allah. Kalau kata Allah gempain, udah kita dalemin aja dah. Oh. Ini lagi ngobrol kos itu. Ini gara-gara kiainya, masa kiai begini? Nyanyi-nyanyi kiai. Wah, kalau yang itu mah setengah dah yang itu mah. yang ono. Dideuleuan ku jangan. Oh, jadi berubah ini Indonesia. Wailun. Tah, urang geus teu karasa ku hari juga awewe teh asal biasa-biasa bae. Iyalah iman urang. Sok deui lagi. Datang ka mana kadar iman urang menghadapi. Ukur ku urang bae ketika urang ningali awewe berpaling apa henteu. Sakitu bae. Ketika aya awe buukna ngarundai, urang kira-kira ieu ngarasa haram apa henteu, resep apa henteu, tinggal kitu bae. Tuh kan. Lamun urang masih kana resep berarti urang wael. Eta kos kitu bae, teh kudu hese. Aduh, masyaallah. Ukur keur. Mantak asal keluar bae urang geus pemandangan geus loba mata paningan di imah bae cicing. Urang cicing di imah asal boga duit 1,5 miliar sedeng geus. Geus. Sia mah aya cicing di kamar kudu boga eta. Malah dilepas-lepasin kos kieu. Hatadat geus. Ulah patur apa tali. Geus ibadah we ka Gusti Allah. Ngomong mah ngeunah. Balik bae datang ka imah aja puyang. Ayo wael. Insyaallah kari gogodan. Waral Bukhari anna Rasulullah sanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam goma khatiban ngadeg bari mituturat. Saur Kangjeng di antara nu diucapkan ku Kangjeng teh ieu. Inna dunya hulwatun wa khudratun. Sanyada dunia bagaikan buah anu amis. Tur bagaikan tatangkalan nu hejo lemo. Urang lamun geus ningali buah darmayu nu amis, harum manis anu amis, jeruk anu amis, buah-buahan anu amis, komo geus dijieun rujak anu amis, masyaallah. Ti isuk urang puasa datang ka magrib, di dinya aya rujak anu geus diperkirakeun amis tiis. Ya Allah. Eta geus kieu bae di hareupeun meja. Geus teh indit-indit. Neuleuh jam. Seperapat deui geus kieu bae. Malah mah diambean. Eta tu kabita-kabita ada kada-kadaharan seperti eta. Seperti eta. Aya deui anak nu kadinya. Jadi sok, jang abah gimana? Adi tu nyendai.
abah ge panggieunkeun hiji deui malah mah bebeja ka mah baskomna ka dieu baskomna ka dieukeun esna nu loba ambo eta sabaraha geus kekuatan beuteung tapi nu geus ngajedog di dinya geus aya 2 aju di dinya tah geus aya deui pamajikanna geus digendengan we ka dieukeun pansina panci nyana neuleuh deui budak aya nu bakal lakol bedungna angel amat sih eta kawan nafsu nah seperti eta lah geus kieu bae nyana di meja geus teu usik-usik nah eta teh jelema lapar dahaga neuleuh nu amis seperti eta lah seperti ngenyotna besi sepersani seperti kos kitu dunia terhadap jelema nu teu nyaho kana hinana dunia seperti eta neuleuh motor bagus eta motornya masana eta oh beat bagus awat sakiana hari itu lawan itu mah Prima Prima anu itu itu bagus amat itu PNS nanya motor PNS aku aing mah kadang PNS itu mobil naon itu nu bagus itu tuh mobil itu tuh eta mah kijang mah anyar injection tuh mah itu nu rada gede Fortuner haju ngukur jaga ai sawah urang aya sabaraha kana neng namun dijual sawah urang sabaraha kabelin teh neng itu tuh oh henteu ai anting kabeh aya sabaraha anting atuh melina ulah anu naon ngaranna ulah anu anyar ka anu second ge loba kurang puas mah baru nu second mah sarua jeung kawin karangda mah sok aju bae kieu bae mah sawah itu kan aya jual haju kongkorong kabeh gelang jual imah urang jual haju urang es di mobil kan tolol dah eta teh maksudna nyongsrong jasa kana dunia mah hayang jasa hayang Masya Allah guys balik kabeli mobil mimiti mobil anu letik Avanza boga deui duit beli deui nyana nu rada gede Fortuner kat boga deui nyana duit ku Allah dibere meuli imah boga deui nyana duit meuli ruko boga deui duit muka nyawan ku pamajikanana hayang Karawang eta duit bakal gitu dunia tak eta kulwatun amis nu teu nyaho kana mamala dunia terus bae ngejarna dunia amis fitnah kitu kene digambarkeun ku Kangjeng Nabi inna dunya ta khudratun hejo lemok lamun urang di imah terus urang hayang kaluar cari angin di imah mah angin meureun neangan ka puncak neuleuh pemandangan nu hejo lemok beuh masyaallah kari terus urang ke Bandung ka mana karaha nu loba tatangkalan teh di Bandung amana karah aman Cigodewa mah karung butuh tebak kadinya mah nya honangan kadinya doang. Ya Allah ya Rabbi Masya Allah eta neuleuh pasawahan mani ngampar hejo lemok belah dituna pegunungan ya Allah eta tatangkalanana bangunna damai jasa
beladina kekembangan nu koneng nu beureum araraya kabeh ya Allah samperkeun ku urang ka ditu aya jalan cai bersih cai Masya Allah eta batuna katingali ngerelekna cai kana batu teh beuh ku bersih-bersihna sajroning bersihna ngerelekna cai kadele kurang eta anu ngaran impun betik betok lele iya karim lelumpangan bangun damai teh iring-iringan eta laup Masya Allah eta bungahna luar biasa eta dibarengan di sisi urang teh anu awewe geulis iya karim anu ambeuna seungit teh lain cara nu di imah nu di imah mah geus teu kudu dicaritakeun teh mah jeung kadal teh 12 bayangkeun ku urang Masya Allah pasawahan anu keur meujeuhna reuneuh ngeplak Hararejo ieu karim terurus belah dituna gunung anu sakitu Hararejo na tatangkalan kekembangan ku urang kadeuleu isuk-isuk nu mantes hujan teh masih kena aya ibun tapi bersih ku urang disamperkeun aya wahangan bersih caina herang beuh batuna hideung kadele hideungna beureum kadele beureumna putih kadele putihna dibarengan ku lauk kekecepengan di dinya geus puguh impun mah geus puguh kitu lele laletik anak-anakna boncel segala rupa kurang dideuleu ya karim ieu siku indah-indah teuing alam teh saha nu tersep ulin ka tempat model kos kitu ningali ka belah ditu aya khemah pamajikan urang keur meumeujeuna make bajuna nu nada-dadana nyingsat ya Allah ya Rabbi nyana lulumpatan urang lumpat set diudag urang Romi Masya Allah ternyata pamajikan urang nu ngora keneh teh ati jalikeun padahal malah lagaan nyana teh hayang dipangku ku urang dipangku oh Romeo urang kuru pamajikan gede ge kaangkat urang asana ieu sajem deui mah paeh aing ngangkat sia tah eta datang ka kemah pencetan cenah ieu asana aduh asana basara tuh bijakan aju hudang teu naon teu naon ieu cek kula mah hayang dipangku doang Masya Allah haju lapar geus persediaan dahar geus aya ya Allah ya Rabbi sanguna sangu Cianjur teh anu seungit teh Pandan Wangi di samping eta aya Tauco Cianjur teh ya karim atuh lauk anu tadi teh meunang manggang aya geus puguh gabus sieum mah aya sate aya ti mimiti sate kambing jeung sate ayam geus araraya ka dinya aju coel-coel na sakadaek ngalah sorangan di dinya tangkal kakangkungan ge ambalaya oh kiak hari we saha tersep ndeu kumaha awak meujeuhna sehat pamajikan ngora jeung sehat duit keur meujeuhna boga mobil boga urang terus ningali pemandangan nu sakitu indahna mantak poho ka sagala rupa neuk ngadahar bubuahan geus araraya di dinya neuk ngadahar sangu geus araraya yelah dunia seperti kos kitu khudratun hejo lemok pikaresep urang neuleuh naon bae bawatna hayang bae neuleuh naon bae hayang bae ieu kan dunia nah Kanjeng Nabi teh pernah ceramah 14 tahun anu silam 14 abad anu silam cek Kanjeng Nabi sanyana dunia bagaikan bubuahan anu amis makanan anu amis anu sahabat aja hayang ketika urang sehat percis okos taman-taman anu hejo lemok sahabat ge neuleuh nu hararejo mararesep dunia seperti kitu
sanyana anjeun sebagai pengurus di dunia, sebagai khalifah. Inni ja'altu kaula ngajadikeun ka arjen kabeh sebagai khalifah. Wa nazirun jeung kaula neuleukeun kaifa ta'maluna kumaha aranjeun kabeh boga pagawean. Ketika di dunia anu digambarkan seperti makanan buah anu amis, seperti hejo lemok, seperti gunung-gunung jeung taman-taman anu indah, anu sakabeh jelema tertarik dengan nu amis, anu hejo, anu taman-taman saha anu henteu kabita. Nah, di dunia teh anjeun sebagai pengurusna, kula sebagai anu neuleukeun anak. Coba deuk ka mana maneh ngaloyogna? Ayo coba. Ala Kangjeng Nabi fattaqullaha wattaqun nisa. Sing sieun maraneh ka Allah jeung hawas hati-hati dengan wanita. Sebab wanita lah anu bakal ngajerubuskeun jelema-jelema dunia nu lain mah teu sabaraha, tapi awewe. Sarua jeung kieu cak Kangjeng Nabi teh, urang teh hirup di alam dunia, sementara dunia teh digambarkan seperti kadaharan anu amis pikabitaeun, seperti taman anu hejo lemok pikabitaeun jeung pikaresepeun. Sahabat ge jelema nu kabongboy kabeh kadinya. Sedangkan urang teh diciptakeun sebagai khalifah di alam dunia, tapi Allah kandeleukeun ka urang deuk ka mana ngaloyogna. Mane kabitan teh sikana dunia, lolobana kabita, tapi sing hade Allah neuleukeun, sing sieun ka Allah, sing hade nu paling bahaya adalah awewe. Ulin ka mana bae henteu disertai ku awewe, hampa. Sekaya apapun manusia fasilitas mendukung di imahna masing-masing, imahna kos istana bae, mobilna agreng dan lain sebagainya, boh pohara jasa, henteu hayang ngadahar naon bae aya, henteu jeung awewe. Hampa. Dunia hampa tanpa wanita. Ayo sok deuk kumaha bae ge nu mantak nyeun sekretaris teh di perusahaan wanita supaya gairah teh timbul kembali. Awewe. Oh mau di Indonesia mah teu awewe teh kapan geus tu dilegalkeun. Eueuh aturan-aturan agama di urang. Geus pokona mah bebas gerak di urang. Nah, ieu nu paling bahaya adalah wanita. Teu saeutik jelema keur ngejar pendidikan, sekolah, salengkah deui, kawin. Selesai. Teu saeutik jelema pasantren, saeutik deui, kawin. Mautul ilmi bifadaiha. Jelema keur sakola keur masantrenna mah teu kabita alhamdulillah, begitunya jadi PNS, dikerumuni oleh wanita. Masya Allah, teu saeutik wanita anu punyana dicabuli. Teu saeutik camat-camat, PNS dan lain-lain sebagainya. Emangna kumaha? Sebab naon? Jenuhnya na mobil deui gawe deui, mobil deui gawe, cari angin. Eta teh seuneu neraka. Gerage teh saeutik kiai geus boga pondok pesantren, aju bobogohan jeung santrinya tolol teh coba. Ge, lain tolol normal. Ada aju dikawin mah deres, apa dia macan sakadar digauli doang. Masyaallah eta kiai. Ustad naudzubillah min dzalik wa min dzalik wa min dzalik wa min dzalik. Eta saeutik. Lamun kiai bae kos kitu tuh kumaha pagawe. Acak-acakan di pabrik mah geus lain caritakeun. Awewe sing ada fattaqullah wattaqu an-nisa. Ya awewe, mentak mudah-mudahan urang kabehan dengan sinar ilmu Allah ditonton ku malaikat, ditinggalikeun ku Gusti Allah. Mudah-mudahan urang dibere kuat iman urang, dibere kuat nahan nafsu urang, dibere tahan tina berbagai permaksiatan sehingga urang aya dina kasalamatan, akhir hayat urang husnul khotimah, aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati umil Quran. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin.